kos malengpeng pakel ku muning. Naon ari nu disebut budaya meureun Mang Enut nya? Naon eta cenah budaya teh? Ari budaya teh cara anu turun tumurun. Oh. Gitu, cara anu turun tumurun. Nah, eusina teh budaya teh bahasanya, pakaian, padaharan, pertanian, pendidikan jeung nu lain-lainna. Oh, teh budaya teh. Budaya. Nah, budaya ngahasilkeun disebutna teh kebudayaan nya, ngalahirkeun peradaban. Oh, oh. Ngan peradaban mah moal ngalahirkeun kebudayaan. Kebudayaan. Da ke, no, peradaban teh puncakna tina budaya. Kebudayaan. Jadi lamun misalna jelema hayang ngamajukeun non, hayang ngawangun peradaban, bari jeung ngaleungitkeun kebudayaan, wah eta mah kos malengpeng pakel ku muning.